Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra dangu, alhamdulillah. Tepang dangu deui sareng Mang Barna. Bade ngadongengkeun kucrit. Carita si kucrit ieu mitra kaum dangu dumasar kana ide carita saderek Andri Nugraha. Nu satrasna disarungsum deui sakantenan sareng didongengkeun deui ku Mang Barna. Si kucrit ide carita Andri Nugraha. Dongeng garapan Mang Barna. Sok ah kaparayun sadayana. Mitra kaum dangu anu keur gegerungan teh sing horeng manehna sang idajil anu dikoet kulit pigelang leungeuna ku Jaka Mursid. Harita sang idajil ulak ilik kana eta kuku anu dikaluarkeun tina pigelang leungeuna. Manehna ngahuleng siga anu kaget sabab manehna apal yen eta kuku anu nancep dina kulitna nyatana kuku sang hiang singa larang. Urang ajar, geulingan ieu mah kukuna si sang hiang singa larang. Dapat bisa kieu pasti si sang hiang singa larang teh geus hianat ka aing. Pantes manehna geus lila teu manggihan aing, sigana si kasebelan geus robah pamadeganana. Belot kana ajaran si kucrit. Harita keneh sang idajil tuluy mepet tanaga jerona sarta langsung diteruskeun kana hatena sangkan jadi panarawangan mata hatena. Dadak sakala harita keneh eta kuku kaciri kumanehna kuku sang hiang singa larang anu digunakeun ka Jaka Mursid pikeun nyerang dirina. Atuh sang idajil mani burial buncelik panon awahing ku amek ka sang hiang singa larang nu dianggapna geus ngahianat ka dirina. Ajar sia senyanya sesangka lamun si sang hiang singa larang geus nitis ka si Jaka Mursid. Haon hardina aing dengar di aing dengar di itu nate bari jeung kerung. Atuh harita anu keur ngarintip mani kaget sabab jelas eta anu keur humargung teh sasat manusa kajajaden anu tadi ngondang amarahna. Kidadap kiwaru, kuring yakin eta nini kuwok jeung si Murkajil anu nyerang urang. Tah anu tadi humargung pasti si Murkajil anu wujudna bisa jadi buta.
Ayeuna anu jadi kapanasaran manehna siga anu tatu. Hartina salian ti manehna dilawanan ku urang pasti aya jelema sejen anu ngalawanan manehna. Ceuk Nyimas Ruyung Kawung geus bisa ngira-ngira kaayaan nu jadi musuhna. Lamun kitu Nyimas, hayangnya urang intip. Naha manehna masih ngawujud buta atawa si murkajil? Ulah gagabah Ki Dadap. Sabab eta makhluk bisa mancala putra, bisa mancala putri. Sing taliti jeung ati-ati, sabab bisi jadi ramat kamale ka urang leuwih hade dagoan bae di dieu. Atuh lamun kitu mah nya kumaha Nyimas wae atuh? Nya, ayeuna mah bandungan bae naon anu bakal kajadian. Sabab sok sanajan urang tadi diudag-udag ku eta makhluk, tapi manehna sorangan siga anu sieun diudag gunung sejen. Omong Nyimas Ruyung Kawung, ngarasa yakin lamun eta makhluk teh aya kasieun. Mitra, harita Sang Idajil nyatana gawena ngan murang maring sorangan sanggeus kanyahuan Sang Hyang singalarang hianat ka manehna. Oh, jaga mulsid baingan sia jago, sabab silaing geus kabanding ku batur aing anu ngaran Sang Hyang singalarang. Puah, aing tetep jengena talungan dihajar ku si Kucrit nepi ka modar. Aing moa nyari hate teuing sabab si Kucrit syadru musuh kabuyutan. Tapi lamun aing dihianat ku si Sang Hyang singalarang, walah wah waluh wah nyari nagus kaliwat syaking. Hei singalarang, sia kudu balidungan jeung aing. Nah, sia teh singalarang geus kumawani hianat ka aing. Awas ya aing moal ngeunah nyanang, moal ngeunah nyaning. Saajana sia tong disebut aing Sang Hyang Idajil. Sia! Ceuk Sang Idajil manehna kaduruk deui hatena. Atuh jurgul-jurgul harita kene, awakna ngajungkiring deui jadi deui buta. Akibat tina nafsu anu teu kawadahan dina hatena, Sang Idajil susumar deui ka Jaka Mursid anu jadi lawan. Hei Jaka Mursid, ulah ngeunah-ngeunah pedah aing teu manggihan deui sia. Aing lain kabur, tapi aing keur mikir sia. Pasti sia katitisan si Sang Hyang singalarang. Daguan sia, waing sia baris di teangan deui. Rasakeun sia Jaka Mursid, sia tanpa si Sang Hyang singalarang eueuh naon-naonan. Dai kuku sia, tungguan sia aing datang deui sia. Omong Sang Idajil bari lempang neangan deui Jaka Mursid. Ngadenge susumar Sang Idajil kitu, harita keneh Nyimas Ruyung Kawung nyarita ka Ki Dadap jeung ka Ki Waru. Sabab geus jelas eta makhluk musuhna anu tadi ngudag-ngudag ka manehna nalika ngaboyong Ki Dadap jeung Ki Waru pikeun disalametkeun
ku Nyimas Ruyung Kabung. Gusti Anu Maha Agung, tu geningan kidadap ki waru manehna ngajirim buta deui anu sakitu gedena. Cek Nyimas Ruyung Kabung nunjuk wujud Sang Idajil anu keur leumpang kakalerkeun. Nyimas, manehna tadi bet nyaritakeun si Sang Hyang Singalarang jeung si Jaka Mursid. Saha sabenerna eta jelema nu kumanehna bieu disebutan ngaranna teh? Asa teu kahar di jojol aya eta ngaran saha teteh nu ngawujud naon disebutna teh cenah tadi teh nyadana Sang Hyang Larang jeung Jaka Mursid. Yeuh, kiradap Bandungan. Ari Singalarang mah kuring nyaho kidadap. Manehna teh salah saurang musuh si Kucrit. Nalika manehna kapahung di dusun Sancang, harita si Kucrit dipentes ku urang Sancang anu ngaran Ki Mawat. Pikeun ngabebaskeun putrina anu ngaran Nyi Pancamawat anu diculik ku Singalarang. Tah, tidinya akhirna si Kucrit jadi boga musuh anu ngaran Sang Hyang Singalarang. Tapi anehna kunaonnya si Idajil jadi murang maring ka Sang Hyang Singalarang. Ayeuna mah atuh hayu urang tuturkeun bae ngarah urang nganyahokeun sagalana. Hayu. Jorela cileung Nyimas Ruyung Kawung luncat kana tangkala kai anu luhur. Cele sukuna kana dahan kai. Ningali Nyimas Ruyung Kawung luncat ti heula atuh pok bae kiwaru nyarita kalanceukna anu ngaran kidadap pokna teh. Kang, hayu burukeun tuh Nyimas geus mileulan luncat kana dahan kai. Hayu Kang. Hap, hia, hia. Daguan kiwaru hap, hia, hia. Atuh harita keneh oge kiwaru jeung kidadap pating belesat laluncat ka luhur tangkala kai. Ngabandungan Sang Idajil anu harita keur leumpang ka kalerkeun. Mitra kaum dangu, dina waktu anu sarua, harita Raden Tapak anu keur ngariung dibarengan ku bojona anu ngaran Nyimas Lara Inten sarta Rama Dalem Ranca Galuh Katut Kiku Suwinta jeung Jaka Mursid ngadadak ngobrolna eureun. Sabab katingali kumaranehna aya anu ngabedega dihareupeun maranehna, nyatana Sang Hyang Idajil. Mitra, Nyimas Lara Inten anu pangheulana nyaksian harita ngabejaan ka Raden Tapak. Kakang, tingali tuh Sang Idajil datang deui. Awas. Ret sarerea ngareret. Tenang, ulah geumbeur. Hayo Jaka Mursid, geura lawanan deui eta buta Sang Idajil. Keun disaksian ku kami di dieu. Raden, kumaha lamun ama bade mantuan naha kenging baizin atawa henteu? Luh, Kucrit. Lamun abah meunang, sarua bae hayang milu nyeta aub mantuan Jaka Mursid. Urang babarengan we sareng pang. Itu deh pokokanana kubu Suwinta. Ngadenge kitu Raden Tapak gancang nyarita nyarek kolot-kolotna pikeun mantuan Jaka Mursid nurek tarung ngalawan buta Sang Idajil nu harita ngabedega satang tung tangkal kalapa. Kanjeng Rama Dalem, kitu deh abah. Sabios, ulah dibantuan. Jaka Mursid, murid abdi oge, tos cekap.
anggur urang tongton bae ti dieu. Jawab Raden Tapa kalah ka nitah lalajo Jaka Mursid anu baris nyang hareupan Sang Idajil. Nya ari teu meunang mah teu naon-naon Raden. Ngan awak ama asa cara rangkeul. Lain kitu Ki Besan. Teu puguh lain. Leres pisan Ki Demang. Duh. Kumaha atuh cerit. Yeuleungeun abah oge mani asa cara rangkeul kieu ye. Cik Suwinta bari meureupkeun beureupna. Abah, upami ngaraos cara rangkeul mah saena dipeuseul wae atuh. Cik Raden Tapak ngagonyak nu jadi bapana. Ih, keur abah aya nu mencetan. Tapi keur Ki Demang paseban karunya ucrit. Omongku Suwinta bari mesem. Sedangkeun harita Jaka Mursid geus ngajorelat luncat kana tak-takna buta Idajil. Hei, Sang Idajil. Arek tarung deui. Yeuh, kuring si Jaka Mursid. Geus aya dina tak-tak maneh. Hayo, geura lawan sia. Omong Jaka Mursid nangtang musuhna. Puguh bae buta Idajil kaget. Et manehna ningali kana tak-takna. Urang ajar sia. Calutak nangjung dina tak-tak aing. Lok bae leungeuna nepak Jaka Mursid. Kawas jelema nepakan laleur meuni pakepuk. Tapi Jaka Mursid terus luluncatan. Gajleng kana ceulina. Atuh pauk ceulina. Sorangan dikaplokan ku buta Idajil. Puguh bae manehna sorangan anu nyeri. Urang ajar sia. Ngaheureukeun ka aing. Gobok sia. Cik Sang Idajil harita keneh niup awak Jaka Mursid. Aduh hiuk seot. Cilebet. Brug. Awak Jaka Mursid rag-rag kana taneuh. Kurang ajar. Tetela tiupan sungutna meni tarik jaba bau deh. Aduh. Cek Jaka Mursid meni kapeng peonga. Lantaran eta hawa nu kaluar tina sungutna badis bau bangke. Bangkena bangke cak-cak geuning bauna teh kitu. Matak puyeng kamanehna. Ningali kitu buta Idajil teu antaparah deui. Langsung bae harita keneh nincak awak Jaka Mursid kusukuhna. Syak. Plum, rempeyek. Awak Jaka Mursid ngarempeyek kana jero taneuh. Monar Jaka Mursid. Nade sukuna bari dijejak-jejakeun kana awak Jaka Mursid. Kuat ka dileyek bebeakan jiga nu keur kekesen. Awahing ku hayang puas ngateni musuhna. Jaka Mursid lamun geus dikakaya kitu, timuelna jadi amarah anu luar biasa. Aduh gerem manehna ngagerem julug-jug. Awak Jaka Mursid jadi ngagedean. Karawak. Buta Idajil nu satangtung kalapate ditewak. Terus diangkat kaluhur geus kitu jelebet bae. Harita keneh ku Jaka Mursid dibebeutkeun kana batu. Aduh kubrak-brak eta batu nepi ka paburantak. Malah buta Idajil nepi ka adug songkol siga anu nyerieun awakna. Weloh ya, awak aing kuan kana pikeun ngasa basiksak
gelo sugan sia. Oh, lalakianan ka aing, nyaruaan aing ngaluihan di aing, rasakeun sia jaga mursid. Gabrug, jaka mursid digabrug. Derbae harita galungan silih seret, silih dengke, cebet, silih babuk atau kek, silih cekek beheng. Curalit kedebu, silih bandinggen. Kaayaan teh geus teu puguh tingalieun. Sabab dua cirim anu sarua wujud raksasa keur adu kakuatan. Mitra kaum dangu, urang pada hiang, kabeh pada kaluar. Sabab anu kadenge kumanehna iwati sora angin anu handaruan manitari dibarengan di langit mani dordar pating geleger kawas guludug. Breg hujan gede malah loba tangkal kai anu rarut. Kade ulah araya di imah bisi aya tangkal kai anu rontoh. Tah euy, Mang Kosim teh kabejaan tah, tapi ulah galembur teuing yeuh anggur ngaraji. Sabab lamun alam keur kieu yeuh di Padahyang, eta hartina aya tarung aheng yeuh antara kekuatan Padahyang ngalawanan kekuatan siluman idajil. Ngan ku urang teu katingali wujudna. Sabab lamun urang ningali wujudna, eta anu tarung bakal katempona kawas buta jeung buta anu keur garelut. Omong Mang Sado siga anu geus nyaho, barang dibejaan ku Mang Kosim anu keur gogorowokan. Bisa jadi, Mang. Mana kamu apanan ieu si Bogem jeung si Incoy boga urusan jeung manusia kajajaden deui. Matak riweuh deui wae urusanana sabab bahena geus ngadahar rejeki setan anu matak nyawana dibawa ayeuna keur disusul ku Kiradap jeung ku Kiwaru, Pan. Cek salah saurang pamuda nu milu ngira-ngira kana kajadian anu tumiba ka si Incoy jeung si Bogem anu sarua. Ieu dua jalma teh nyatana kalibet kana urusan jeung Sang Idajil. Geleger aduh di luar teh sada guludug mani ngaruntui bareng jeung kilat anu pating baranyai. Urang pada hiang gancang azan nu sawarena deui ngaraji. Nandeda kanu kawasa sangkan dijauhkeun tina balai. Padahal harita kaayaan alam nyata anu kitu peta sabenerna keur dipake tarung jaka mursid jeung Sang Idajil dina wujud duanana tangtungan buta wungkul. Dina kajadian anu sarua, harita Kiradap jeung Kiwaru sarta Nyimas Ruyung Kawung kakara inget. Lamun tujuan maneh nanu utama nyata narek nyalametkeun Ki Incoy jeung Ki Bogem. Kiradap Kiwaru, tetela anu jadi lawana eta buta idajil hiji makhluk anu sarua jeung manehna. Kuring yakin, lamun kieu carana si Kucrit aya nyaksian. Ayeuna tugas anjeun duaan Kiradap Kiwaru, teangan bae Ki Incoy jeung Ki Bogem, sabab manehna ku kuring disumputkeun di leuweung jati deket tempat waktu urang tadi tarung jeung eta manusa kajajaden. Hayo burukeun, lamun geus panggih anterkeun bali ka lemurnya. Ceuk Nyimas Ruyung Kawung nitah Ki Dadap jeung Ki Waru neangan Ki Incoy jeung Ki Bogem. Adegek kitu langsung bae atuh duanana pamitan sajaneang Ki Incoy jeung Ki Bogem. Hayu atuh Ki Waru. Kuring apa tempatna, untung we Nyimas Ruyung kaburung udag yeuh. Lamun henteu tanwane si Incoy jeung si Bogem, geus jadi wadal eta manusa kajajahan meureun. Omong Ki Dadap bari terus luncat ngabelesat sajaneang baturna. Atuh Ki Dadap geus teu ningali deui Ki Waru manehna terus init. Ki Waru tiban gogodeg bari pok nyarita dina hatena. Kakang Dadap, mani jiga taya tempo pisan beak nyarita kalah langsung ngajarelat init. Tetela mani gesit pisan cirining manehna ngahargaan waktu ya. Omong Ki Waru dina hatena, manehna muji ka Ki Dadap nu jadi lanjeukna. Aduh geus kitu mah manehna oge ngabelecet bae harita lumpat nuturkeun Ki Dadap
Akhirna teburung dua nana harita nepi ka tempat urut tadi manehna tarung jeung Nini Kuok sarta Murkajil. Eh, kiwaruna mani lila-lila teuing. Sing sibet atuh sabab kaayaan keur kieu mah urang teh ulah loba ngahulang tapi kudu tanginas. Akang mah melang sok sieun anjeun dirawu buta idajil. Ceuk Dadap ka kiwaru. Nu ditanyangan saukur seuri hatena geus maklum kana kabiasaan lanceukna anu embung leleda dina sagala rupa pagawean. Kang Dadap, ari akang mah lamun nyebut hayu teh bari jeung pok tarolong. Sabot kuring ngarenghap geus ngabalecet manten. Jadi nyatu tangtu teu katuturkeun hampura tuh Kang. Teu naon-naon. Hayu urang teangan we si Bogem jeung Sincoy karunya euy. Sanajan nyata hirupna ngadoreksakeun oge, tetap bae manehna teh warga urang anu wajib ditulungan. Sabab manehna kasasar pikirna bet mikah hayang rejeki haram ti setan bari loba mamalana. Da eta tah si Adud anu kitu teh anu mamawana ka dinya. Omong Ki Dadap bari katatang koteteng neangan Ki Bogem jeung Ki Encoy anu kungsi disumputkeun ku Nyimas Ruyung Kawung. Bener Kang. Hah, kudu ditulungan. Sugan we ku ayana kajadian ieu manehna jadi sadar jeung tobat ka nu maha kawasa nya Kang. Ya, wede jalan Ki Waru lamun hayang maranehna salamet, iwal kudu eling. Ngagugulung ka hayang tina enteng bari hirup dipasarakeun ka siluman mah, jangan haon. Ah, dasar karurang iman. Ceuk Ki Dadap siga anu manghanyakalkeun kana kalakuan Ki Encoy jeung Ki Bogem malah make jeung nyalahkeun ka Mang Adud sagala rupa anu cenah mah jadi panuduh jalana pikeun datang ka tempat pamujaan. Duanana terus neangan, akhirna Ki Bogem jeung Ki Encoy teu burung kapanggih ku maranehna. Tuh geningan Kang, itu tuh maranehna patinggal oreh dina rungkun tuh. Aduh, nyawe Ki Baru, hayu urang pariksa. Pasti manehna katotok jalan geutina tah. Omong Ki Dadap bari terus ngadeukeutan Ki Bogem jeung Ki Encoy. Tetela barang dirampa masih keneh aya ngapan. Kumaha Kang, na bisa katulungan? Masih aya, keun ku Akang rek dibebaskeun heula totokanana yeuh. Ceuk Ki Dadap bari mencet urat-uratna. Atuh korejat. Ki Bogem cengkat kitu deui Ki Encoy. Gabruk dua nanga gabruk bari jeung ngalengis kawas anu loba kasieun. Tulungan kuring kah? Tulungan ya. Teu salah pisan kana ngomongan Ki Waru yen kuring duaan geus jadi seba siluman. Aduh, yen kuring teh Kang sieun. Nya, Ki Waru, kuring doan mung dibawa ka ku manusia ka jajadan ni, mata gila tur pikasieunan. Tobat tulungan nyaan. Kuring rek tobat tulungan Ki Waru Ki Dadap. Tobat aduh. Kitu pok-pokanna Ki Bogem jeung Ki Encoy ting lalengis menta ditulungan ku Ki Dadap. Mitra kaum dangu kitu diantarana omongan Ki Encoy jeung Ki Bogem mani ngaralengis ari beungeut mani sepakoneas kanu kawas soak pikiranana. Ningali kitu atuh pok bae Ki Dadap nyarita. Ki Bogem, Ki Encoy, tah kitu teh mahna pikeun jelema anu muja ka siluman. Untung anjeun duaan ayana di padahiang. Cacak lamun di lemur sejen saha anu rek nulungan. Sabab nulungan manusia nu geus dibawa ku siluman lain pagawean anu babari. Tapi merlukeun elmu jeung pamikiran. Tak wayana kitu si lain duaan kudu nurut. Sagala piburuk Ki Kuwu Suwinta jeung Nyi Rasmi. Teu anu salah, kabeh oge bener. Keur kahirupan urang sangkan teu kagoda ku rupa-rupa pangbibita. Tak ayeuna si lain geus ditulungan, kade ieu kajadian ulah nepikeun ka kaalaman deui kumaranehna duaan. Sabab lamun manggih naon-naon apanan maneh duaan anu ngarasakeun. Rumah sakit Dadap,
Lumasa kuring duaan salah jalan. Ayeuna kuring duaan sejak tobat. Ceki bogem janji, manehna arek tobat malah kincoy sorangan. Oke, sarua. Sapamadegan jeung Ki Bogem. Mitra kaum dangu atuh geus kitu mah pok Ki Waru nyarita. Geus ayeuna urang balik lah. Sabab di lembur mah si laing doaan teh kabejakeun geus maot. Har, aparan kuring doaan hirup keneh beleger keneh, kumaha bisa nanya kuring maot? Nalika si laing dibawa ku eta siluman nu katingali ku urang lembur si laing doaan ngajaloprak geus teu nyawaan. Malah Ki Wari diruruban ku samping. Nah, bisa gitu nya. Tapi apalan kuring ayeuna beleger keneh Ki Waru? Nya, tapi sabenerna anu kudu kanyahoan ku ilaing duaan. Nyatana bisa dibuktikeun kalemur nu mata kayu urang balik ayeuna diandeur ku kuring duaan. Ceuk Ki Waru teu nerangkeun satarabasna sabab bisi maranehna teu ngarti jeung teu percayaeun. Nya, hayu atuh amun kitu mah kuat disebutkeun geus maot cenah coy. Keur pican taun euy, boa-boanya geus di imah urang layon satuh. Ih, ari maneh bogem apanan ceuk Ki Waru oge sidik layon urang cenah. Tapi urangna aya di dieu. Kumaha tuh kuring teh kidadap Ki Waru? Hate jadi teu puguh rasa yeuh. Saku ararane. Ulah loba pikiran naon-naon. Ayo, baralik ayeuna. Ceuk kidadap bari leumpang ti heula. Atuh tuluy bae Ki Bogem jeung Ki Encoy harita keneh nuturkeun. Dituturkeun pangpanerina ku Ki Waru sajabali kalemurna di padahiang. Cag urang tuna heula mitra, ayeuna urang caturkeun di imahna Ki Bogem. Maiem jeung kulawargana keur carerik sanggeus dibejaan yen anakna maot. Bogem nate bebeja heula ilaing jeung ningalkeun emak. Gusti anu agung, ieu pun anak teu gugur teu angin. Ayeuna kabejakeun maot. Aduh Bogem, ieu emak kunaon make maot ayeuna padahal engke bae ngaraguan emak Gusti anu agung. Nah, bet kieu-kieu teuing nasib abdi teh. Ceuk Maiem, kituna teh sumambat ka anakna nu geus teu aya ngapanana. Demi ari Mang Sado mah nu harita ngadengekeun omongan Maiem kalah ka imut. Yeuh Ma, ari soal umur mah teu bisa diatur kitu, eta mah gumantung nu maha kawasa kadar maot bujeng anu gering. Sanajan anu keur sare tibra, lamun Gusti geus ngagero nya maot bisa bae datang geus ulah diceungceurikan. Anggur mah urang ngadoa kanu kawasa. Sangkan diterima iman Islam nak. Ampun teuing atuh Mang Sado, saha anu teu sedih lamun hindung kaleungitan nu jadi anakna? Nya, kuring oge ngamaklum. Tapi aban urang teu bisa meta naon-naon sabab umur manusia mah teu nyaho tutupna. Boa isuk boa jaga. Ceuk Mang Sado ngalelemuha tehna Maiem. Sabot kitu di luar harita aya nu ngetrokan panto. Buka panto. Hey, kunaon make dikunci ieu kuring di kidadap ieu jeung Ki Waru rek asup. Ceuk kidadap bari ngetrokan panto imah Ki Bogem anu dikunci ti jero. Pangmukakeun pantona atuh barudak tuh aya nu rek ngalayad meureun. Sok buka ka itu. Ceuk Maiem, nitah Mang mukakeun panto. Atujung Mang Sado harita nangtung arek muka panto. Hei daguan atuh kidadap, urang buka heula pantona. Di kunci sote pantona loncer tekaup katebak angin sok ngageberai muka sorangan. Ceuk Mang Sado bari tuluy muka panto, barang berai panto dibuka bus anu panghleana asup nyatana Ki Bogem jeung Ki Encoy. Atuh awewe anu keur kabeneran ngalayad kadinya langsung ting jarerit. Disangkana ririwa datang. Ih, jadi Ki Bogem jeung Ki Encoy datang. Ceuk hiji awewe bari beretek manehna lompat jeleger panto di teung merag buriak. Sarerea anu keur ngalayad deh bubar.
Jadi kena datang. Hei. Alah, nyawai gelingan. Tolong ya, tolong. Tatangga. Ayah diri wasi bogem yang si Encoy. Tatangga, tolong. Ayah datang, ayah tatangga. Ayah tatangga, ayah si bogem yang si Encoy hirup dari. Tolong. Cik Mang Sado jadi kabawakin. Koceak mak iya mengoceak. Sabab kalayak kuno lala umpat sariunin. Aduh, Gusti Anu Agung. Kunaan ieu teh kalah kangalayakeun aing atuh. Ampun teuing, alah sia jeung marosot ieu. Aduh, kumaha teuing atuh? Cek ngayem. Di tema ku hiji nini-nini anu lumpat ngurilingan di tengah imah ka kalulumpatan. Ih, amit amit, kasabaranggap emang. Sia hirup deui. Sia aing geus lain-lainna deui. Ih, nyingkah sia, nyingkah ririwa. Ri. Tulung, tulung. Ujang, tulung ieu. Andukna kaayaan teh jadi beukiriweu. Loba jelema pating jararit pating jerewet kaluar ti jero imah. Mitra kaum dangu ningali kitu harita. Nyatana Ki Waru jeung Ki Dadap nurek asup jadi ngahuleng kaget. Ki Waru, teu jauh tira sangkaannya pasti mah yang disangka diriwa. Aya-aya wae yeuh. Ceuk Ki Dadap bari ngalieukeun urang lemur anu lalumpatan. Ah, dasar si Bogem jeung si Encoy kukuring dicarek ulah asup ka imah ti heula. Ieu kalah kami heulaan jadi wae sarerea ngaburisat lalumpat. Padahal maksudnya urang heula ti heula asup ka jero imah. Tulin rangkeun sagala rupa kajadian ameh ngartieun tapi si Bogem jeung si Encoy teu nurut bakat ku sono meureun hayang geura balik. Kumari geus kieu? Yeuh. Aduh, urang bejaan urang lemur yeuh. Sabenerna anu datang lain diriwa tapi Ki Bogem jeung Ki Encoy. Anu sajati sok bejaan kadinya Ki Waru. Ngadenge kitu atuh gero wae Ki Waru teh ngagero ka batur salemurna. Sorang nama ni tarik siga anu make corong bae. Hei, batur. Kadar yo, kuring yo Ki Waru. Jeung Ki Dadap yo, aya di dieu yo. Teu kudu sieun. Anu datang bieu lain diriwa tapi sayaktina Ki Bogem jeung Ki Encoy. Hayo kadar yo. Lain-lain diriwa eta mah lain jelema biasa. Mode urang bekieun tempe, bekieun sangu, bekieun sambal. Ayo kadar ieu. Make jeung dibejakeun jeung pangabeukina sagala. Ngarah yakin meureun nya. Oh. Kitu ceuk Ki Waru ngageroan sakabeh tatanggana atuh barang anu katingali Ki Dadap jeung Ki Waru anu ngabedega di hareupeun imahna Ki Bogem. Kakara maranehna wani nyampeurkeun sabab percaya ka Ki Dadap jeung Ki Waru. Anu ahli bikin ngusir bangsa dedemat dedemit. Sok dari ieu. Barawa obor. Sabenerna Ki Bogem jeung Ki Encoy teu maot. Tapi ieu sakabeh kajadian bongan ulahna. Hiji manusa kajajaden. Kuayana sakabeh warga ngaraji munajat kana Maha Kawasa alhamdulillah. Ki Bogem jeung Ki Encoy teu tulus dibawa ku eta manusa kajajaden. Koyana kitu hayo kadar ieu. Kukuring duaan rek dibuktikeun. Ceuk Ki Dadap bari ngagupayan wargana. Atuh kakara harita ngalabring babarengan bari marawa obor teu kolot teu budak kabeh pada daratang hayang nyaho kana sagala rupa anu dicaritakeun ka Ki Dadap. Hayu euy urang sameurkeun. Ari aya Ki Dadap jeung Ki Waru mah tenang yeuh. Sabemanehna murid Ki Kuhu anu ahli ngusir bangsa dedemit. Ya euy penasaran euy, geuningan anu tadi teh lain ririwa tapi na bener-bener si Bogem jeung si Encoy. Anehnya. Ribut mitra. Nya can tapi ari nu ngajelepeng di turuban ku samping saha euy? Kitu ceuk nu sawarehna. Ah, kade yeuh. Ulah salah tempo. Lah kitu euy, aparan urang geus diajarkeun ku Nyi Mas. Yen saanyana jalma teh leuwih mulia tibatan jurig, nyaon teu? Wah, rin ngali-ngali ting jurig campego di hareupeun imah mah nyarumpat wae da sieun euy. Gas. Ulah loba omong naon-naon hayu urang sambeurkeun. Lalu batur ieu jaba marwa obor. Nya aduh hayu dong ngaromong wae. Hanyeum mah ngomong recok teu puguh. Tak nyaon atuh urang mah urang Islam. Babacaan kadinya lain ngawaradul we hayu. Cek hiji kolot
ngelingan anu ngaromong wae. Tapi hari bari murangkat sieun teu laek nyamberkeun. Ningali kitu pok deui kiwaru nyarita ka wargana. Eh, nanaonan ieu teh kalah ka pating burungkut kitu. Kawas lain teureuh pada hiang wae. Sabenerna si Bogem jeung si Encoy sakali deui teu maot. Nu bieu datang lain diriwan lain sabab kuring duaan anu mawana ka dieu. Ayeuna kuring nitah kumpul urang buktikeun saha nu sabenerna anu ngajelepeng di turuban ku samping anu katingali kumaraneh kabeh. Layon si Bogem jeung si Encoy kade sing waspada sabab urang geus didatangan ku manusia kajajaden anu hayang ganggu ka manusia. Ku ayeuna kitu Bang Kade ulah kasamaran teh nyao. Ceuk Kiwaru bari neuteup ka wargana anu katingali ungut-ungutan nemongkeun diri yen sakabeh warga ngarti karena naon anu dicaritakeun ku Kiwaru. Atuh saterusna Kiradap oge harita nyambung caritaanana Kiwaru pikeun ngajentrekeun anu leuwih jelas deui. Tak wayana kitu ayeuna urang buktikeun ku sararea saha anu diruruban ku samping anu dianggap ku urang layona Ki Bogem jeung Ki Encoy bari padahal Ki Encoy duaan cikena datang dibawa ku kuring duaan ka dieu yeuh. Ku ayeuna kitu urang ulah salah kaprah narima ieu kajadian ku pikiran anu salah ngan anu jelasna urang boga pasualan jeung manusia kajajaden anu boga niat nyasabkeun manusia kana jalan anu salah. Ku kituna Kiwari kuring menta Ki Encoy jeung Ki Bogem kaluar. Sok. Sarta nepungan sakabeh warga di dieu. Kade tong bari jeung renyah-renyah bisa sarieuneun. Omong Ki Dadap ngagerowan Ki Encoy jeung Ki Bogem. Aduh teu lila antarana torojol Ki Encoy dituturkeun ku Ki Bogem kaluar ti jero imah. Kituna teh bari ngeluk tungkul teu nemongkeun beungeut. Panona cari nuul. Balas ceurik wae. Awahing ku ngarasa sedih jeung reuwas loba kasieun. Sabab saumur dumelah manehna kudu ngalaman kajadian anu sarupa kitu. Ningali Ki Encoy jeung Ki Bogem kaluar sakabeh warga meni ribut patinggerneng nyarita nemerakeun pamadegarana masing-masing. Wah, bener euy Neng, nong eta mah nu bijieu teh. Ih, cageur. Poharanya Mitra. Dugi ka dieu heula wae atuh acara dongeng garapan Mang Barna. Hatur nuhun Mitra, tepang dangu deui enjing dina waktos anu biasa wae. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.